Bapak-bapak, ibu-ibu, ahli pengawasan hadirin rahimakumullah. Dina mukadimah sim abdi maoskeun sababaraha ayat Al-Qur'an oke hiji hadis kaitan sareng ayeuna sasih Rabiul Awal bahkan masih awal kaping salapan salapan Rabiul Awal. Insyaallah dina ieu waktos ieu saat sim abdi moal tebih tina ngeunaan muludan gitulah ya. Biasa bulan mulud naos tetebih tina muludan bulan Rajab temana Rajaban Isra Mi'raj. Oke bulan-bulan sanesna tina tos disesuaikeun. Insyaallah urang niatan dina manah sejak ngagungkeun sasih dilahirkeunana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi numutkeun hiji kaul dilahirkeun dina kaping 12 Rabiul Awal dintenna dinten Senin. Bahkan Kangjeng Nabi kajaba dilahirkeun dinten Senin. Numutkeun sakal deui Kangjeng Nabi pupusna oge dinten Senin. Oge Kangjeng Nabi nampi wahyuna dinten Senin. Awal Al-Qur'an dilungsurkeun. Teras deui pupusna dinten Senin. Oge lahirna dinten Senin. Sawajarna urang sadaya salaku umatna anu mikacinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sawajarna urang ngagungkeun ieu sasih. Sanaos memang aya sebagian kelompok anu anti muludan. Gerakan anti muludan disebut GAM teh. GAM teh aya gerakan Aceh Merdeka beh ditu mah geuning. Aya nama GAM teh gerakan anti muludan gitunya, anu tersepun muludan gitu Pak Haji. Insyaallah di urang mah biasa tiba heula muludan. Mieling karena sasih dilahirkeunana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upami Bapak Ibu sadaya adu argumen atau napi debat ngeunaan muludan. Bisi jeung sawai anu jol sakola tibeh tengah mawa paham anu rada beda jeung urang masalah muludan jawabanana anu singkat teh supaya teu adu hadis adu ayat kitunya omo sepuh mah moal apal ieu ayatna ge pabeulit lah nya kieu we bisi aya naon teu muludan eueuh ti ditukna bahkan bid'ah ceuk manehanna jawab we kieu muludan soteh kuring mah gitu. Dumeh kana sejarah Nabi poho di poho deui gitu ya. Ayo we diguar setahun sekali gitu kan. Sejarah Nabi teh Pak periode Mekah, periode Madinah seueur peristiwa-peristiwa anu memang lamun didongengkeun, lamun dicaritakeun moal tamat saminggu, dua minggu gitu ya. Mata ketika didugikeun tentang sejarah Nabi sanareng para sahabat di Mekah periodeuna tanapi di Madinah. Seseueurna ti urang mayoritas urang tangtu naon? Poho deui kitu nya. Sanaos pernah naon? Pernah nguping, pernah dibahas, pernah didugikeun ku para mubalig. Tahun sabaraha terjadi perang Uhud di Madinah? Tahun sabaraha Nabi hijrah ti Mekah ka Madinah? Tahun sabaraha hijrah ka Thaif? Tahun sabaraha misalnya terjadi perang Ahzab, perang Khandaq, perang-perang anu sanesna oge peristiwa-peristiwa anu sanesna. Seseueurna mah mayoritas ti urang poho de bahkan teu apal. Ta jawabanna kitu we lah. Dabongana parho deui diguar setahun sakali kitu we lah nya. Kartos memang aya sebagian di antawisna dalil dina ayat Al-Qur'an. Nah, mari abdi ngadugikeun di RT opatnya. Kamari teh abdi tengah di RT sabara? Ada opatnya? Wilap deui. Insyaallah sanaos aya kesamaan materi dina pangawasan dinten kamari, katawi sim abdi aya
di 2 3 4 5 6 7 8 20 orang anu kamari hadir di RT 4. Aya 20 orang ayanya. Bisi sami kupingkeun tapi insyaallah bakal aya tambihanana. Aya kamari kata diskusi mabdi anu hadir di RT 4. Rada sami tapi insyaallah ditambihan hadis-hadis oge Al-Qur'an anu kamari teu kadukikeun ku si mabdi. Adin rahimakumullah. Sawajarna urang sadaya sareng umat anu mika cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanggo ngagungkeun atanapi ngamulyakeun ieu sasi. Ek teu bungah kumaha? Ek teu bagja kumaha? Ek teu ngarasa beruntung kumaha? 1400 tahun kapengker lahir seorang calon nabi, seorang manusia anu paling agung, paling mulia nyata Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka urang salaku umatna sawajarna sakuduna ngaraos kumaha? Bunga. Ibu gaduh putra ditikahkeun 8 bulan ka kandungan terus diperiksa ka bidan borojol weh bunga teh. Bunga, bahkan dulurna milu bunga, tetanggana oge milu bung. Salembur eta SRT eta bungah lahir seorang orok anu lucu gitunya. Komo ieu nu lahirna saha? Kangjeng Nabi. Ayo urang anyar-anyar deui perasaan urang, rasa bungah urang, rasa bagja urang, rasa gumbira urang dina hate ku lahirna 1400 tahun kapengker lahirna seorang Muhammad sallallahu alaihi. Ia tadi nararaga ngagungkan gitunya, memuliakan tawis cinta orang ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adin rahimakumullah. Allah subhanahu wa ta'ala ngutus Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke alam dunia semata-mata sebagai naon bu, dina ayat tadi dina mukadimah, sebagai rahmat. Wabillahi minasyaitanir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Al-Anbiya ayat 107. Wa ma arsalna jeung teu kapatikat pati kami geus ngutus sareng Allah ka anjeun Muhammad illa rahmatan angin sebagai naon? Rahmat. Jadi diutusna Kangjeng Nabi ka urang sadaya ka umat manusia itu sebagai naon? Rahmat. Ainu namina rahmat luar biasa teh Bu. Luar biasa. Rahmati saha? Ti Allah. Pikeun saha? Naha pikeun manusia wungkul? Naha pikeun orang-orang jazirah Arab harita Mekah Madinah? Henteu, tapi lil alamin. Pikeun sakabeh alam. Bahkan upami ningali dina kalimatna lapadna lil alamin. Jama mudzakkar salim teh anu hartina sakabeh alam. Sakabeh alam berarti mencakup alam manusia, alam tutumbuhan, alam binatang, gitu ya. Il alamin sakabeh alam. Diutusna Kangjeng Nabi nyaeta sebagai rahmat dikeun sakabeh alam. Hadirin rahimakumullah, urang lajengkeun ayatna da aya hubungana ayat anu kahiji sareng anu kadua yang salah dukikeun. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Laqad kana lakum taman nyata geus aya lakum pikeun anjeun kabeh fi rasulillahi dina diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uswatun hasanah naon suri toladan hasanatun anu alus. Jadi teman geus aya pikeun anjeun kabeh dina diri Rasulullah nyaeta suri toladan anu alus. Jadi urang salaku umatna ulah bingung-bingung neangan contoh kanggo kahirupan urang. Ulah bingung-bingung neangan suri toladan kira-kira saha yeuh picontohan pikeun kahirupan urang sapopoe ulah bingung-bingung. Surat Allah dina surat Al-Ajab jelas pisan fi Rasulillah. Contoh pikeun urang dina ngoning menjalani hirup jeung kahirupan suri toladan pikeun urang teu aya sanes diwati di diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Upami ningali dina kalimatna
Iya, uswatun isim non, isim nakirah. Aya isim nakirah, aya isim ma'rifat. Isim nakirah mah bersifat naon? Umum. Lamun aya umum aya naon, Bu? Aya khusus. Aya dina mobil mah mobil umum, mobil. Aya mobil khusus atunya. Aya kitu mobil khusus. Ambulan mana baragi mawa mayit. Aya dina mobil mah mobil umum, mobil pribadi sebenarnya. Aya dina kali dina kata mah kata umum, kata bahasa ya. Kata umum, kata khusus. Ia menggunakan nakirah umum. Uswatun berarti suli toladan anu tiasa dicontoh ku urang tina diri Rasulullah bersifat umum. Kartas Bu. Dina diri Rasulullah aya picontohan urang dina masalah ibadah. Dina masalah akhlak, dina masalah bergaul jeung masyarakat. Bahkan dina cara rumah tangga, seorang suami kudu kumaha, seorang istri kudu kumaha dina rumah tangga Rasulullah. Kumaha urang lamun berperilaku ka alam, ka lingkungan, ka sato, ka pepelakan, ka naon misalna selokan cigede, naon walungan ku urang kudu di kumaha eta contohna teh di saha? Di Rasulullah. Sabab Rasul diutus rahmatan lil alamin, sanes pikeun manusia unggul. Ibu tentesim abdi rada ada memang mengabahas suri toladan atau mengabahas mulu dan secara gamblang kaditu kadieu Bu. Sok disebutkeun ku para mubalig para ulama bahwa esensi tina mulu dan teh nya eta nyonto kana naon akhlak Rasulullah. Kitu ai mulu dan teh sarasna mah mulu dan teh nyata ngaguar sejarah Rasul, ngaguar akhlak Rasul supaya diturutan ku urang ku umat. Jadi ketika orang sadaya ngayakeun mulu dan anu megah, anu wah, ngulam adat ajengan di mana-mana, anu tebih, anu masyhur, anu jutaan tarifna, bunten da memang sok kitunya. Beditu di ekonomi keur ada normal. Tapi ketika tos mulu dan bubar jam 1 jam 2 subuh nangan aya 2 jajar, sajajar makmum, sajajar imam, makmumna dengan hiji deui, kitunya. Imamna budakna, makmumna bapakna pedas ting sebelah saimah. Jamaahna nu penting haladeur nepi ka jam hiji ratusan urang teu salat berjamaah, ta eta teh teu muludan ieu kitu teh. Hartos, esensi tina muludan nyaeta nuturkeun atawa napi nyonto kana akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin rahimakumullah, janten lamun urang sadaya sakali deui milarian picontohan dina hirup jeung kahirupan ulah kasaha-saha, ulah ka mana-mana, ulah ti mana-mana deui aya di Rasulullah. Ti mana urang terangna? Pangaosan-pangaosan tina kitab, tina ceramah-ceramah. Bahkan ayeuna mah Bu, ceramah tina TV ge aya unggal waktunya. Sok dina TV ditinggalian channel ayeuna eusina. Pidat non ceramah wungkul. Bila ayah nu teu kahartos jeung prak-prakan ibadah urang sapopoena TV seueurnya taruskeun ka nu terang di ustad lingkungan masing-masing. Kadang-kadang kan seseorang na TV mah rada benten bahajinya, rada benten dina prak-prakan. Tapi dina eta masalah hilapiah teu kenging jadi pacekcokan, urang mah amalkeun we nu biasa sadidinten didugikeun ku para mulek balik para ustad di lingkungan masing-masing. Adin rahimakumullah kali deui diri Rasulullah suri tuladan bikin urang sadaya lengkap kabina-bina dina masalah ibadah. Urang sadaya meninga bahwa Rasul maksum bahkan dijamin lebet surga. Tapi dina riwayat disebutkeun Rasul salat malam tahajud dugikeun kasampeana teh kumaha? Bareung. Ibu osok tahajud mika bareung. Bareng sote ibu mah pedah lempang ka sawah ngocolkeun cai cayani kitu ka cijaring bakat ku jauh balik capek bareng ai sugan teh bareng teh cek maemen teh padah tahajud kangjeng nabi mah cayani bareng sampean teh balas kumaha tahajud lamun urang dia urang RT genep ku Allah dijamin asup surga ai tahajud mah ya oke lah kieu pertarusanana ku Allah geus dibewarakeun he RT genep
alasuk surga geus pastilah geus ngaruna seneng eta hajeun mah. Oh, urang mah nya. Kangjeng Nabi mah dijamin asup surga tahajud nepikeun ka sampean kumaha. Ibadah Kangjeng Nabi picontoan urang sadaya. Sunatna oge samin wajibna maqom. Dina berumah tangga Kangjeng Nabi mah tuning picontoan. Kan aya bapa-bapa ayeuna di dieu, di tempat nah eta aya bapa-bapa anu memang biasa anak itu. Aya ketangan ngarupingkeun dina papangge. Di dieu ge aya anu dina papangge aya, kan asal ngupingkeun kitu nya. Jadi Kangjeng Nabi mah Bu wajib ka bojo teh tarakieu teh jika urang babakan. Urang babakan ka bojo teh beureunan mana gitu nya. Hayang cai teh hayang kopi teh atanapi leuhung anak-anak mana mah leuhung nya. Kadang-kadang pan manehna gitu nya. Atau aku mah ada ya? Hah? Oh, sokia. Anda ke bojo sokia. Eh, mama anu pipi nara berember kemerah-merahan. Oh, sokia tak? Oh, sok. Alhamdulillah. Atau na pisawar iwate sa? Wawri teh kawaimok. Ma, atau nabi saya masuk terak tahara ada yakin bahulah wungkul Kangjeng Nabi mah kabojona teh sanawas tos usia lanjut ke ya humairah teh hei istri akang anu pipi nak keberem-bereman pan eta teh sanajan teu berem ka eta teh kembung irungna teh kitunya bisi percaya mulang ti dieu praktekeun sok pasti dipangianken kopi meureunan anu memang biasa disuguhkan sagelas jadi dua gelas sudah gitu. Sok kudu kitu tadi na rumah tangga teh kudu sapertos Kangjeng Nabi. Uswatun hasanah jika rumah tangga aya di Kangjeng Nabi ulah-ulah nurutan rumah tangga artis misalkan gitu ya. Na TV geuning artis mah taralalila pan. Eta ulah diturutan. Kadang-kadang artis teh diturutan aya namanya terutama dina pakaian. Tok dina pakaian dan urutan anu dina tarari dina TV ayeuna mah tuh. Abi sering ngadugikeun dah kenyataan ieu aya naek elep ditiungna mah ditiung da kagok diukna dina tukangan lawang biji geuningan abdi pernah baheula. Aye di babantar aya nu turun ditiungna mah panonggeng aya turun teh nya. Aye teh da kaosna teh nyingsat atuh dina luhureun lepisna teh akhirna katempo teh ditempo di hareupeun gitu. Pan eta teh lain contoh anu bener. Jadi kade ibu kage pertantan lah ibu-ibu mandina cara angguan ngalora inu ngalora nutup. Jadi ari jilbab teh teu asal nutup. Ya. Ari jilbab teh sakali deh teu asal nut. Ulah nepikeun ka nutup tapi burahal-burahal penjakal-penjepulna teh katempo gitu. Eta teh orat dosa. Nah, cara rumah tangga, cara bergaul jeung masyarakat jeung tatangga kadenya. Iya kedah orang nyontoh karena cara nama Rasul bergaul sareng masyarakat sareng tatangga. Nah salah satu hadis Rasul ngadawuh la yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bahwa iqahu. Surah Rasul ini salah satu hadis. Moal asup surga jalma anu tatanggana teu ngarasa aman tina gangguan-gangguanana kali deui. Moal asup surga jalmi lamun tatanggana ngarasa teu aman tina gangguan-gangguan urang gitu. Hartos. Kahartos teu gangguan-gangguan. Gangguan-gangguan bisa berupa macam-macam. Tiasa sikap gitu nya. Sikap tiasa ucapan. Itu kadang-kadang dina bermasyarakat bertetangga ieu kadang-kadang hal anu memang sering terjadi gitu. Kali deui moal Rasul moal lebet surga jalmi anu tatanggana ngarasa teu aman tina gangguan-gangguan biasa namang ucapan-ucapan anu kadang-kadang teu langsung dihareupeunana ngobrol ruang riung sok aya nu ngadukikeun itu banyak. Harus teu? Ieu penyakit-penyakit di urang gitu. Di mana-mana lah lain di urang unggul. Tekapati-pati ayah hadisna gitu memang lamun teu tiba heula memang ayah gitu. Cara ngahindarina kumaha Bu? Cara ngahindarina supaya henteu terjadi gesekan-gesekan model gitu tatangga ngarasa teu jaman ku sikap.
ku cariosan. Hindari riungan-riungan gitulah ya. Ai riungan mah deui kieu mah kedah imada majlis ilmu jami-jami nu saleh. Dan teu ngarobrolkeun batur teu keur kieu mah di masjid teh nya. Kade riungan-riungan aing ngariung sakedap aya perlu teu nanaon ngantos beres kaperluan mah langsung uih ka munina masing-masing. Ari ngaran ngobrol 1 menit 2 menit bener. 4 menit geus mulai aya bibit-bibit nyalewang-nyalewang. 5 menit, 10 menit, setengah jam, sajam, komo, wah, murudul ucapan-ucapan anu perlu. Kadang-kadang anu diucapkan ke orang, sugan teh mua tepi, kan bersangkutan tepi ternyata. Ia menyebabkan hubungan bermasyarakat jadi retak, jadi kagamu. Rasul kalidai la yadkhulul jannata man la yamanu jaruhu bahwa itu mau lebet surga jami anu tatanggana ngarasa teu aman tina gangguan baik sikap atau nepi ucapan. Adin rahimakumullah dina masalah tadi kembali kana wa ma arsalna ka illa rahmatan lil alamin. Rasul diutus semata-mata sebagai rahmat pikeun sadaya alam, terutama ayeuna usum hujan Bu. Ayeuna usum hujan teh berarti seueur naon? Seueur cai gitunya. Kadang-kadang kan musim hujan mah cai teh melimpah, butuh nama ibu teh bapa teh jang ngebor wungkul. Ayeuna hujan mah kumaha sapeuting kan ngagulugak bahkan palin ka itu ka cadas ka Cidarma ka Pangandaran ka ditu ka padaherang ka Ciganjang banjir melimpah gitunya. Jaga lingkungan, jaga terutama dinamiceun runtah Bu, kan tapi didugikeun lah nya ayeuna teh memang bangsa urang teh rada-rada lemah dina masalah ngajaga kebersihan. Padahal mah anado patu minal iman, kebersihan sebagian dina iman. Tapi justru orang-orang Eropa, orang-orang Belanda, orang-orang Denmark, orang Jepang, orang-orang barat lah disiplin dina masalah kebersihan. Para maricen runtah sembarangan aran maranehanna mah. Tapi di urang geuningan wadah aqua urut tempat naon tilas jajan barudak runtah plastik di mana-mana. Ketika terjadi hujan ka bawa ku cai ka ditu, ti urang malancar mampet-mampet di ditu mantet banjir mah di ditu di pada herang di ditu. Entah jaga lingkungan, jaga naon micen runtah ulah sembarangan. Lamun urang masih micen runtah sembarangan henteu rahmatan lil alamin eta teh. Kahartos, mudah-mudahan lah orang-orang tingkatkan dina muludan ayeuna orang dina ibadah nyontoh ka Kangjeng Rasul, dina berumah tangga nyontoh ka Kangjeng Rasul, dina naon di bergaul jeung masyarakat jeung tatangga. Adin rahimakumullah, dina hadis anu sanes dina mukadimah tadi anu digigeun, innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Pastina kami geus diutus saur Kangjeng Rasulullah liutam mima makarimal akhlak pikeun nyampurnakeun akhlak sampurna. Jadi tujuan Rasul diutus teh pikeun nyampurnakeun akhlak. Ieu akhlak penting pisan Bu. Kali deui akhlak penting pisan. Peradaban suatu bangsa, suatu masyarakat tinggi rendahna peradaban eta kumaha akhlakna gitu. Amun urang merhatikeun ayeuna seluruh dunia lah Indonesia unggul ieu sedang terjadi krisis moral, krisis akhlak. Leres teu? Ieu terjadi krisis akhlak matak-matak alam jiga kieu teh manusia jiga model ayeuna teh ieu teh krisis akhlak sebetulna mah. Budak kakolot kan teu jiga baheula mun ayeuna mah nya. Baheula mah urang ku kolot teh boro-boro dititah nguping lengkah nawae nguping ngadehem na kolot urang mah geus soak geus reueus bajinya. Ayeuna mah dititah ge can 3 kali mah geuro can 7 kali mah da nyoh HP wae di kamar teu nembalan ieu jeung teu indit ieu akhlak. Jadi ayeuna geur krisis akhlak. Ya halakan biasa akhlak ka papada anu sapapa sareng tatanggi sareng masyarakat, akhlak ka sahandapeun, akhlak ka saluhureun, akhlak budak ka kolot, kolot ka budak, kolot jeung papada rencangan, ieu akhlak keneh.
mencakup sikap oke non non itu ucapan gitu. Dina cariosan udah ayo nama abis sering nguping di jalan pan bahasa tegas lain ya namanya atau abis sering ngadugikan ulah sok nyalahkan wae ka batur lo di urang lo bapak pelakan di aralaan can panen gus di aralaan kusaha kusaha hah monyet ulah nyalahkan da bongana monyetna diondang kurang ujung sereh ke barudak kumaha budak mondangna monyet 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 matak monyet darah darah iya akhlak ya akhlak ya wayah ya ayah ke kuping wayah ya ayah di luar tuh ketinggal jadi ulah nyalahkan ke monyet da bongana diundang monyet tidak kebetulan gitu ya. Ajarkan lah, ajarkan. Abis sok ayo sok nguping mah di jalan, sok ditegur, sok dicarekan bahkan. Pilih nu dicarekan budak ibu sing ridonya. Daun teh dicabok ieu ngan disarekan nunggu supaya teu munyat-munyat teu jang anjing gitu. Prihatin lah, prihatin. Tapi ulang ulah bosan-bosan, ulah eleh ke budak. Akhlak ya akhlak. Nabi wae diutus pikeun nyampurnakeun akhlak. Dididik, dididik, di ulah diantep, dididik, dibejaan. Dina nyarios, dina di urang mah, dina Sunda pan aya lemes, aya kasar, aya sedang. Aya bahasa Indonesia mah pan lamun dahar, mun makan, makan wae nya. Pak Bupati makan, Pak Camat makan. Bahasa Indonesia ya, saya makan, anak-anak makan, anjing makan. Mun bahasa Sunda mah Pak Bupati mapan panginten tuang ya. Urang neda lamun ajeng papada sami dahar gitu. Lamun lemes tuang ya. Mam mam lemes. Kana mah bahasa Sunda mah eta sok terapkeun. Ulah ieu mangingu ucing rada mahal nu nu jabrik teh nian. Meng-meng ka dieu geura mam. Ari ka tamu ka dieu wong-wong madang di mah aing teh teu pan teu pas. Iya bahasa, iya akhlak gitu, iya akhlak gitu. Da bahaya paribasa, bahasa mah henteu meuli iya gitu ya. Sok dipraktekin kan kusabab can biasa jadi rada-rada kaku. Kadang-kadang di bumi mah kan sebab caroge sareng bojo sareng barudak sebab geus akrab geus biasa anu lemes pisan teh sok rada kararagok ya. Leres teu? Ora kararagok. Sok lamun buih ti dieu saya ini kamu emen di bumi, badan tuang. Pasti mang emen tu pasti surah seri benarnya. Nah ayah nangun cina saya ini. So buang sami-sami. Ia muludan ya muludan muludan. Orang nyuri tuladan karena akhlak kangjeng Nabi. Karena jadi na bahasa Arab ada harta anger akalaya kulu aklan am sami. So kurang bahasa Sunda ayah kasar ayah lemas ayah sedang bang praktekkan itu salin salin. Kau dan nyarios di payun gaya ngenteng rasa ges ges bener iya orang sasarangan timulu danu ayana orang praktekkan di nama salah akhlak jumarios akhlak bersikap serang papada jalmi masyarakat serang lingkungan di keluarga suami istri iya muludan yang muludan nyontok karena suri toladan kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin rahimakumullah. Rasul mah bahkan dipuji ku Gusti Allah diabadikan dina surat Al-Qalam wa innaka la'ala khuluqin azim. Anjeun mah Muhammad sanyana anjeun eta la'ala khuluqin azim yakin aya dina akhlak anu anu agung. Jadi Kangjeng Nabi mah dipuji ku Allah oge diabadikan Muhammad anjeun mah akhlak anjeun mah agung gitu. Dina hiji riwayat Siti Aisyah kantos ditaros ku sahabat kumaha tu ari akhlak Rasulullah teh? Kita ini sangat waler karena khuluquhul Qur'an akhlak Rasulullahnya eta al Qur'an kali deui akhlak Rasulullahnya eta al Qur'an dina al Qur'an akhlak Rasulullah mah jadi lamun hayang ningali kumaha eusi al Qur'an cerminanna aya dina diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu salajengna aya kana waktu saya nya aya kana teh. Ayalah ya, nambah setengah jam langkung salin. Imam Abdurrahman bin Nasir dina kitabna ngajelaskan tentang akhlak anu mulia, akhlak anu agung.
Wa innahu fi nafsi ibadatun azimatun. Akhlak anu mulia teh akhlak anu agung dina dirina eta jama eta ibadatun azimatun, jadi ngajadikeun ibadah. Jadi urang-urang berakhlak anu sae teh eta teh naon? Ibadah bahkan azimatun. Saweruh Imam Abdurrahman. Tatanawalu min zamanil abdi, mencakup itu naon? Akhlak atana itu ibadah. Min zamanil abdi tina waktu nasi hamba urang mah nya. Waktan tawilan, tawilan kalan waktu anu lila. Jadi hari akhlak teh memang berlangsung lila gitu. Hartosna. Jadi ulah-ulah kieu lah. Ulah tos ngaos masalah akhlak ayeuna ya. Dipraktekeun di bumi sakeudeung dua poe teh kaditu biasa deui di nusantara. Tahu lah kitu. Waktan tawilan. Sebab ai cerminan lamun urang ningali nganilai hiji jalma dina cumariasna sopan, lamun dina sikap ramah, tara jumadad jamedud, tara buat baut angkeut naon? Angkeut buat waspun. Nganilai jalma nu kitu teh berarti eta jalma ngagogaan sifat kituna teh tuluy gitu ya. Terus menerus henteu sapoe dua poe. Sapoe dua poe memuakat tileh halus. Harusnya nganilai hiji dalma bahwa si A si B ngagaduhan akhlak anu alus dina sikap bahwa dina cariosan, berarti eta jalma sikap kitu nate berlangsung terus menerus waktan tawilan. Wahuwa fi rohatin wa naimin, eta jalma ku akibat ngagaduhan akhlak anu agung nu tadi terus menerus dina kahirupanana, eta teh jalma nate fi rohatin, si eta jalma teh kumaha tentram. Sok da jalmi anu akhlak anu budi pekerti anu hade mah da katinggalina teh kumaha? Tentrem. Tentrem teh berarti henteu kumaha lamun ceuk barudak mah? Teu galo ya. Tentrem. Tenang wa naimin jeung pinuh ku ka ieu naim kanikmatan, tentrem nikmat kitu. Ayem katinggalina teh adem. Ma'husulil ajril adzim, bari ku Allah dipaparinan ka naon? Ganjaran. Jadi saur Imam Abdurrahman mah akhlak anu agung teh berupa ibadah ieu teh. Bae dituna ma'husulil ajril adzim dipaparinan naon? Ganjaran anu agung ti Allah Subhanahu wa taala. Tarasalah jeung mah saur Imam Hasan Al-Basri tentang akhlak mulia, akhlak anu azim dan tadi wa innahu kaful adza wa badlun nada wa talaqatul wajhi. Saur Imam saha? Hasan Al-Basri. Akhlak anu agung saur Imam Hasan Al-Basri nyaeta kaful adza nahan tina mere pilara ka batur. Jadi tara ngaganggu batur lah. Jalmi nu ngagaduhan akhlak alus mah tara ngaganggu batur ku ucapan bae ku naon? Lampah. Emang sok aya jalmi nu ngaganggu batur sok aya? Sok aya. Jadi ucapan teh tajam gitu ya. Lain tajam naon bahasa orang seukeut. Seukeut atana bie seukeut saya lah jamin gitu. Talamun jalmin akhlak saya mah tara kitu teh. Jadi di emutan lamun aya nyarita teh. Aya paribasa Imam Syekh Zainuddin naon Kiai Zainuddin sering ngadugikeun almarhum ketika naon eta teh. Pisau menyayat kulit banyak obat katanya. Dan ketika lisan menyakiti hati, kemana obat hendak dicari gitu saur Zainuddin. Memang gitu. Terus saur Imam Hasan Al-Basri wa badlun nada, sok nulungan batur jalmi anu gaduhan akhlak alus mah. Jadi sok naon, sok tutulung gitu. Resepkeun aya nulungan batur teh. Aye nulungan batur bu, ulah urang berpikir karena hal anu sifatna materi wae. Kadang-kadang kan urang mah nulungan batur lah badanna nginjemkeun duit, padahal teu kitu wae. Kadar-kadar nulungan anu teu pira, tanaga misalkan, atanapi ide, atanapi gagasan, mere solusi, mere naon, luang dina nyelesaikeun kasusah hirupna ta eta teh bagian tina akhlak ceksa Imam Hasan Al-Basri. Nulungan itu. Osok ibu nulungan batur osok. Jadi ulah berpikir ku materi wae gitu ya. Materi saya bumi anu memang meriogin pisan. Biasa ku tanaga
biasa di urang malahnya aya nu misalkan kapapait boh naon misalkan nurunkeun kenteng tetangga kuria pastikan ragem otomatis eta mah tos biasa gotong royong. Nu salajengna wa talaqatul wajhi ya akhlak mulia ya sareng Imam Hasan Al-Basri Al-Basri wa talaqatul wajhi teh nyaeta ceria pamenteu rarai. Eta akhlak anu alus mah kitu. Jadi raraina teh henteu kumaha? Henteu ditekuk. Coba cocok pangnyontokeun raraina anu ditekuk kumaha? Nu buat baeud anu kusem, anu kucem, anu haseum kitu nya. Da anu hadir di dieu teh kieu ya teh kos kieu. Saya ieu mah ya talaqatul wajhi ceria sadayana. Sabab ahli pengaosan sadayana insyaallah mudah-mudahan. Hartos talaqatul wajhi jadi ceria. Aje jeng panai orang maya di lembur orang di kampungnya di kampung boro-boro jeng sa RT orang RT hiji jeng RT 7 kan kenalnya sa 7 RT ge warawuh gitu tah ulah disarwakeun jeng di kota lah di pependak teh minimal seri senyum gitu nya naros mina motor ngelaksonan kan gampilnya gak babari itu mencet klakson babari lain hayang di klaksonan lain kan iya di nabur masyarakat memang gitu. Jadi kelaksanaannya kan wae gitulah nyangan. Ya dina bermasyarakat gitu. Aing teu eureun mah adalah lila eureun mah bira poe ka panjalu ka pasar eureun heula di bapa sesalaman irahaman teh nepina. Atawa unggut gitu tah. Ieu teh talaqatul wajhi ceria. Ulah ieu mah tiap ngalewat si eta di bonceng beungeut na teh pasti dipalikeun na teh ka ditu gitu. Da beunang dicirikeun sama haji eta sebetulna. Beunang dicirikeun. Ieu tina akhlak ieu teh akhlak. Sepele tapi memang cerminan bahkan cerminan keimanan seseorang sebetulnya mari akhlak. Iya entah bisa naon ceria wajah sing murah senyum bu ngan ulah suraseuri sorang ayeuna mah keur usum suraseuri sorangan teh sorangan di sawah dabongan nama HP baroga HP ayeuna mah Suraseuri sorang dagas tanah iya teh memang gitu da padah nempo HP eta teh. Nempo mimpika seurieun meureunna. Ka eta mah henteu jadi sedekah ieu sedekah senyum nu kitu mah. Jadi saur Rasul tabassumuka liwajhi akhika sedaqatun. Senyum anjeun ka rarae dulur anjeun babaturan anjeun eta teh sedekah berarti bernilai naon senyum. Bernilai ibadah ganjaran. Ngan kade ulah senyum karena koropak tadi harapan saya ini ayah koropak. Saya ini kalesan hilap mawa 2000. Wabi sebutkan dah 2000 dah 2000 ya biasa nanya. 5000 itulah 5000. Percaya ini bersama wabi cek sim abdi senyum tenon ibadah 2000 nat saya ini poho temawa dah poho ngarana ke jama. Kucayani teh dibere senyum bae kotak teh supaya sedekah gitu mah haji. Tah eta mah teu pas cayani salah. Lain kana kotak amal senyum mah tapi ka rerencangan ka tatangga ka babaturan insyaallah sedekah. Ieu masalah akhlak mun mudah-mudahan tiasa dipraktekeun salit-salit dina kahirupan urang sapopoe. Terakhir teh sim abdi 2 menit urang-urang aos doa. Ibu hoyong ngagaduhan akhlak anu sae hoyong. Selain urang berusaha nerapkeun dina kahirupan sapopoe tinangtos kedah ngadoa ka Allah. Ngadoa ka Allah supaya urang ngagaduhan akhlak anu sae. Sok mangga doana. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika min munkiratil akhlaqi wal a'mali wal ahwa'i. So terkatalah kali lagi Allahumma inni a'udzubika min munkiratil akhlaqi wal a'mali wal ahwa'i. Katalar nu katalar di hadiahan umroh da pasti moal katalar ieu gitu
Doa anu kadua ya jadi. Allahumma hadini li ahsanil akhlaqi fa innahu la yahdi li ahsaniha illa anta wasrib anni sayyi'aha la yasribu anni sayyi'aha illa anta. Kamu itu panjang ya. Allahumma ya Allah, Allahumma hadini, mugi ya Allah, mugi Gusti nuduhkeun ka abdi li ahsanil akhlaqi kana akhlak anu pangsae-saena. Fa innahu maka karena sanyana kalakuan sareng tingkah la yahdi daya anu tiasa nuduhkeun li ahsaniha kana pangsae-saena akhlak illa anta kajaba Gusti. Wasrib jeung mugi nebihkeun Gusti anni ti abdi sayyaha kana awana itu akhlak. La yasribu anu tiasa teu aya anu nebihkeun anni ti abdi sayyaha kana awana itu akhlak illa anta kajaba Gusti. Hayang katalar hayang dela dina waktos nusalse tiasa ditaroskeun ke pangnuliskeun nya. Ya dawamkeun. Insya Allah orang teh dipasihan hidayah ku Allah kanggo ngagaduhan akhlak nu sae. Jadi pan eta teh aya akhlak teh hesena mah maraktekeunana nya. Dina ucap dina naon bahasa lemes kasar teh pan hese pisan da meureun ngaduhanna ge tara kitu nu meureun tadi teh pan tara nepi ka tadinya. Insya Allah lamun diaos mah doana insya Allah orang bakal terbiasa ngagaduhan akhlak anu sae dina tutur kata, dina paripola, dina sikap. Jadi mencerminkan naon keagungan akhlak urang kata itu teh. Ia muludan ba muludan, itulah muludan teh. Mudah-mudahan orang tiasa saalit-saalit sesarengan sareng simabdi ge sami dawang ngomayan diri. Mudah-mudahan tiasa nyuri tuladan karena akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakitu anka pihatur sayana Allah lepatna semata-mata ka lemahan lisan. Ribados. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.